Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Panggil deh jeung urang Dian Maghrib. Cuman karena ayeuna keur usum Covid-nya, jadi ngaran urang diganti jadi Dian Bansos lah. Kurang keren kumaha coba? Gara-gara Covid urang hampir 3 bulan tak keluar imah, paling sakali-kalina keluar harita pas keur penyemprotan poging reungit lah. Pokona harita mah pas mimiti was-was aslina. Tasna naon ge pasti kokocok. Tombengnya kuat kamu kayak alkohol aing mah. Stres. Lain si orangnya pelekeun ya. Cuman aturan itu terlalu berlebihan tapi teu efektif. No akhirnya virus tetap eksis. Orang kalah jika jelma burungnya. Wah hasilnya. Ayo nama kan muka pantoknya kudu make sikunya. Cuman kieu nya. Eta kan siku teh leungeun-leungeun urang kene jadi mun virus napalna kana sikunya pasti kayak mapai-mapai kene kana leungeun. Geus we tong make leungeun muka pantona. Make suluh we. Atau ayo nama Alfamart, mall, bang, tong dipantauan lah. Pake hordeng weh. Sarua wae. Yanya orang pernah boga pengalaman unik plus greget eh. Basa hari tak kerdi ima orang teh kan ngumpul jeng nini, jeng aki, pamajikan, anak dua, terus ar orang teh selfie bareng geningan. Di upload weh kana Facebook fotona. Terus ayo nama main, woy social distancing goblok. Anjing caing teh. Masalahna kieu ya. Urang meskipun ngumpul tapi kan ngumpul lagi jeung keluarga sorangan ieu nu sapopoena di imah. Eueuh nu ka mana-mana da naon social distancing. Mun ngumpulna jeung Kim Jong Un karek tah. Tanpa terasa COVID-19 teh geus membuat urang saling nyalahkeun, saling ngajauhan, saling geuleuh. Aya nu mudik digareuleuhan coba. Cikla sing boga hate kumaha rasana mun diri maneh aya dina posisi eta. Nu paling parah mah korban COVID nu maot nepi ka ditolak, dikuburkeun di pemakaman, enggak ada akhlak anjir sumpah. Kitu-kitu ge eta nu maot teh dulur marane euy. Urang sedih lain ku ayana corona. Tapi jujur urang sedih ku tingkah laku jelma-jelmana. Tapi urang ge bersikap netralnya. Nu marudik ge bukan berarti sangeunana, tapi kudu tetap mentaati aturan pamarentah. Amin kena adil nu di lembur ge bakal ngarasa nyaman tah. Jadi orang lembur mah prinsipna boga duit teu boga duit nu penting kumpul daripada cicing di perantauan jauh ti keluarga teu boga duit. Nya mending keneh balik ke lembur ari di lembur malah dahar-dahar mah aya meureun. Boga duit teu boga duit nu penting kumpul. Di lembur mah ngumpul ge ngahasilkeun euy. Contohna naon? Tahlil lumayan. Sapoe tahlil menang ceban 7 poe geus 70.000 lumayan jangan DPN Oreo Supreme asli. Pokona mah ngaranna ngumpul pasti ngahasilkeun. Urang ge menyumbang hidup teh tina naon? Samyong. Tah beungeut-beungeut osok. Bisela. Terus gara-gara Covid hampir sakabeh jelema teh geus kumaha manuk geuningan. Unggal poena teh ngandang, moyan, disemprot. Terus ayeuna mah beraktivitas di luar kan kudu make masker, tapi urang mah teu unggal poe make masker sih karena teu nyaman. Karena mun make masker pas urang ngarenghap teh bau sungut sorangan teh langsung kaambeul geuningan. Bener teh? Terus eta masyarakat nu make masker teh maskerna ge da teu salah tandar ieu. Nu paling parah mah urang pernah manggih nu ngajual maskernya. Tapi model masker na jahitana teh cararang geura. Asli. Pokona masker na teh carang geus jiga geurap geuning. Samaruh virus corona seger de cilok caing teh. Araneh we. Lah, jeung nu goblok namanya masyarakat teh kena-kena maranehna baroga masker, marake masker jadi bebas we geuningan ka mana mendi ulin. Yeuh urang mah nya bebelaan di imah 3 bulan cicing tah. Rebahan ge da geus ngabela negara eta teh. Urang kumaha berjuang aing mah. Jeung loba oge nu ngomong lamun urang dibere duit ku pamarentah urang mah cicing di imah cenah. Waduh. Jeung sabenerna ayalah masyarakat nu menjadikan momen ieu sebagai ajang atau kompetisi untuk pasusah-susah hirup. Wah, cenah urang teu boga duit, sengsara bari jeung di-share kana sosmed. Teu perlu lah ngeluh-ngeluh jiga kitu ngerakeun. Ingatnya Allah mah moal mungkin mere cobaan di luar kemampuan manusia. Meski maraneh misalkeun di PHK tigawean teu boga duitnya slow. Di saat urang teu boga pagawean eta teh sabenerna nya arurang teh masih eta teh dibere kemampuan ku Gusti Allah. Kemampuanna naon? Nyaeta nginjem duit, teu bisa nginjem duit ngebon di warung gampang ayeuna mah. Pokona mah marane tong sok sok-sokan ngeluh salagi bon hutang di warung cenah nepi ka 5 juta. Tong lebay lah, geus sakitu euy lah. Minum haus. Thank you.
Harita basa mimitinya. Loba pisan jelma nu sok-sokan religius teh, terutama dina sosmed. Tanpa dasarna naon maranehna beropini ieu kitu. Aya nu ngomong antum harus tahu sesungguhnya corona adalah fitnah dajal cenah. Antum-antum huntu lah. Saribu kurah-koreh tentang kiamat. Entong ra riweuh lah, nu penting urang kudu percaya bahwa kiamat bakal datang. Iraha nya walahu alam, aya nama tong jauh-jauh mikiran kiamat gede, pikirkeun we kiamat diri sendiri. Nya eta naon? Kematian. Pikir arurang geus nyiapkeun anjang keng ngahareupan kamaotan. Jadi siapkeun ti ayeuna salatna, ngajina, sodakohna dalam kurung lain pencitraan nya. Ingat tah, ingat. Geus lah sakitu wae nya. Geus tahrim tuh. Wassalamualaikum.